Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kali ini kita semua bisa bertemu kembali ya pada channel YouTube Ar-Rahman Cidua. Baiklah, untuk kali ini insyaallah saya akan membacakan sebuah syairan yang berisi tentang pelajaran pan ilmu tauhid yang biasa disebut yaitu nadom syahadat ya, nadom agama. Baiklah, kita mulai saja nadom syahadatnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Syahadat dua bagian, kahiji syahadat syar'an, kadua syahadat munjim, kadekudu telik pisan, tarifna syahadat syar'an, kadar-kadar nungucapkan kalimat syahadat ain, antenilik patekadan, manfaat syahadat syar'an, bisa disebut mukminin, munggu hukum kaduniaan, kaya halal pepencitan, halal ditika kenana ka jama'anu islamna, jeng halal nampa warisna ti jama'anu islamna, ari mungguhing Allahna jeng mungguhing akhiratna, kudu terus jeng munjimna engke penjelasanana, kanjeng Nabi tos nyawurkeun hayang syahadat syar'an, kudu dohirna. Kanjeng Nabi tos nyawurkeun, kanjeng Nabi tos nyawurkeun, anjeun kudu ngahukuman, kudohirna kalakuan, kudohirna caritaan, jeng dohirna kalakuan, jeng tekudu ngahukuman, nudina hate disimpen, dataya nu uningan, salianti zat pangeran, lamun dohir kalakuan atawa zohir ucapan, aya anu ngabatalkeun nu disebut pamurtadan, batal syahadat syar'ana sanajan ngucapkeunana, kana kecap syahadatna laku ucap nu murtadna, kaya asup ka gereja dibarengan ku ngahaja, atawa nyembah berhala, atawa nyembah berhala, kaya patung lata uza, tarifna syahadat munjim, eta jalma nu ngucapkeun kalimat syahadat ain, dibarengan patekadan, tekad anu maripatna, jeng tekad anu tasdekna, natepan kana syaratna, maripat rejeng tasdekna, ari syarat maripatna, kudu kumpul nu opatna, kahiji tekad jazimna, kahiji tekad jazimna, patekadanu yakina,
Lain tekad nuraguna atawa duga anana anu teu aya mangmangna tapi ngiling jeung yakinna ari sarat kaduana teu kana eueuwaging sirna malarok moal barobat tekadna hingga dugi ka mautna lamun kadekeun ayeuna sobat usum jeung baturna jaga maku maha engkena mungkin tekad rek robana kapirna teti ayeuna da arek ewaging sirna henteu jadi maripatna mungguhing Gusti Allahna sarat anu katiluna anu ditekadkeunana kudu akur jeung buktina henteu nyalahan sipatna sipat ceuk ahli sunana nu aya Qur'an hadisna salametakeunana akur ejeng aqoidna margi kitu diwajibkeun wayang syahadat munjin nyaho kana aqoid iman isi jeung aqoid nyalaan lamun jazim jeung tekadna yen Allah pangeranana yen Muhammad teh rasulna ngan teu akur jeung buktina Allah nu nyurupna badan bumi langit panyurupan di dinya Allah nyicingan atawa na dijikeun da Allah tebutuhan kana tempat pingancikeun nu kitu eta tekad nyulayaan lamun jazim jeung tekadna yen Allah pangeranana yen Muhammad teh rasulna ngan teu akur jeung buktina Allah nu nyurupna badan bumi langit panyurupan di dinya Allah nyicingan atawa na dijikeun eta tekad nulayaan rajeng buktina pangeran da Allah henteu butuhkeun kana tempat pingancikeun nu kitu salah tekadna henteu akur jeung buktina henteu saiman Islamna mungguhing Gusti Allahna. Alhamdulillah. Semoga syairan yang tadi banyak menuai manfaat bagi kita, khususnya bagi diri saya sendiri. Mudah-mudahan bisa menambah keimanan kita untuk memperkokoh tauhid kita, dan semoga kita kelak menjadi ahli tauhid ataupun orang yang bertauhid yang nantinya akan kembali ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mungkin sekian yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kekeliruan. Mohon dimaklumnya. Saya juga sama lagi pembelajaran. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.